Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah alladzi bu'itsa fi Makkatal Mukarramah wa dufina fil Madinatil Munawwarah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du fa ya ayyuhal hadirun usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun wa ahuthukum ala ta'atillahi wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum tuflihun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul adzim. Ma'nana wallahu a'lam bimuradi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bihi khaira yufaqihu fiddin. Kapayunan pangarasa guru besar urang sadayana anu nyesepuhan di ieu wilayah mimpin di ieu qaryah beserta keluarga besarna anu kusim kuring dihormati anu ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Pangarasa Ketua MUI Desa Purwasari beserta jajaran oge teu hilah ka aparatur pemerintahan ti kawit Bapak Lurah, Bapak RW sampai Bapak RT anu sadayana kusim kuring dihormati anu ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Panitia penyelenggara acara, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi oge santri nu sami hadir, wabil khusus tim hadroh anu candaan anu sadayana kusim kuring dihormati anu ku Allah Subhanahu wa taala dimuliakeun. Alhamdulillah dina ieu wengi sim kuring tiasa sumping memenuhi uleman para panitia dalam rangka silaturahmi nu dikemas dengan acara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan anu hadir sadayana sing dihasilkeun ilmu anu manfaat. Perjuangan sadayana, pengabdian sadayana dipimpin ku para panitia demi ngawujudkeun tanda cinta ka baginda Rasul. Mudah-mudahan di dunia keneh ku Allah sing dibales kalian bentuk barokah bari teu ngurangan pahala jeung ganjaran yang sampeureun jaga di poe kiamat. Oge putra-putri urang sadayana, para santri nu hadir uni ayeuna dengan keagungan baginda Rasul kita bertawasul marantena ku Allah sing dipaparinna kesiapan fisik, mental maupun sosial kanggo mengestafetkan perjuangan dakwah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seandainya malam ini ada hamba Allah anu gaduh sametan, mudah-mudahan barokah muludan sing engal lunas. Wa amin tarik gede hutan. Duta amin kamu. Geus seandainya malam ayeuna aya hamba Allah nu teu can nginjakkeun kaki di tanah suci. Berkah Maulid, berkah mahalul qiyam anu husuk ku Allah sing engal dipaparina nasib tiasa jarah ka tanah suci. Palawargi sadayana setiap sim kuring ngaos ka wilayah Cicurug pasti aya kejutan anu luar biasa.
di antawisna ungi aya nama tihang tenda berbuah cawu. Ieu luar biasa. Sabab melak ente ngurus ente tapi bagasi mobil dijamin pinuh. Husnudon. Pala wargi sadayana urang ngobrol nyaal sewainya. Ayeuna tabuh 10 langkung 55 biasana di Cicurug setengah 12 teh kedah tos rengsek. Sabab teh kayaknya wengi teh naon margina sabab ahli tahajud kabeh. Da tahajud teh kuatin make kunut. Padahal mah kodok subuh punya. Sim kuring gadung urang kalih di dieu Ustaz Mansur anu mimpin Sabilul Paroh eta teh tuang putra. Dipalih dinya Ustaz Nanang anu kamari engal kene sim kuring diulang ku palurah kapungkur mah gondrong. Ayeuna mah dicukur eta teh tanda bansos geus cair. Dipalih hanap di Alamin aya pun anak Ustaz Nismah didongkap ka dieu teh tepang jeung anak. Alhamdulillah ieu teh anak-anak sim kuring anu kaciri keur dikobong kedul teh gitu. Alhamdulillah ayeuna mah geus baroga budak. Da ari nyieun budak mah teu kudu make pelajaran eta mah disebutna wa fil laduni qala waqti. Eta mah geus laduni asli mah. Pala wargi sadayana lamun ningali tema dina banner dipengker tekanan di panitia kahayang para panitia ieu momen muludan teh hayang mempertebal keimanan. Leres 2 poin itu, hiji iman hayang kanal, kedua ukhuwah persaudaraan hayang kuat. Memang 2 kuncinya. Jadi ieu teh anu nyieun tema dina bener teh ieu teh bukan manusia kaleng-kaleng. Ieu teh lain jalma, lain bangsa urang, siluman. Pinter. Nomor kahiji tugasna teh mempertebal iman. Kalimat mempertebal biasana hasil natijah tina diagnosa atau tasawur ipis. Leres dan hayang dikanalan naon? Kos jalma hayang daang ku sebab naon? Lapar jalma hayang kawin ku sebab kelaku. Beda jeung hadro gararaga. Seragamna hade abu-abu dibalut jeung putih. Kopiah jeung celek udud beak. Allahu Akbar. Nomor kahiji mempertebal iman. Kalimat mempertebal adalah cara, targetnya adalah iman jadi objek. Lamun ditinggali dengan sudut pandang ilmu sorof itu kalimat mutadi. Aya anu nganelan, aya anu dikanelan, aya proses nganelan. Kunaon ieu panitia boga kahayang acara model ayeuna peuting ayeuna teh hayang nganelan iman, berarti urang Purwasari teh iman teh naon? Ngan kade iman ipis berpengaruh karena amplop jadi naon? Pengalingan ya. Allah tau ngaji mah di mana bakiai. Sim kuring mah bangga boga ketua MUI montok. Ada kiai mah kudu kieu, mun kiai begang pieu ngomong kan. Nah saeunak wah pasti cenah kurang proyek bisi kitu. Ari montok kieu mah gagah. Kudu sembada. Ieu hadisna dina kitab Riyadhus Shalihin karangan Imam Nawawi, ulama kelahiran kota Damaskus ibu kota negara Suriah. Al mukminu qawiyyu ahabbu ilallahi minal mu'minid dhaif. Mukmin anu kuat fisik, kuat iman, kuat pasif, kuat pesak lebih dicintai Allah daripada mukmin peloi. Kiai teh geuleuh. Kos bola palin gagah teh sembada disebutna jiga terencai. Doakeun barang kana sing kuasa amin. Memang kiai-kiai ngora anu kudu aya di garis depan. Da sim geuring can kolot-kolot tinggal 48. Yuswa teh bojona mah hiji, murah kali mah 4. Anu kadua cau we digantungkeun. Naon ari ngaran iman? Iman teh rupa-rupa kan. Aya nu dipake ngaran di cantayan mas satpam
Pak Iman. Ayat secara tekstual iman teh adalah percaya. Percaya abdi mah kakori ti Cibili. Ti mimiti kenal baheula nepi ka ayeuna awet sakitu. Tedehkeun gedean. Tapi sanajan kieu ge korina laku disebutna barkah. Mentak pang hebat-hebatna kori legend ti Cicurug adalah Ustad Barkah. Rek amplop leutik rek gede barokah. Eta ngaran hade. Keun antepan geus eta bapak katrok. Dina sarah kitab Sulamul Munawwarah ulama masihan definisi mal iman al iman tasdiqul qalbi bima jaa bihi nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam minal ahkam. Nu disebut iman kan hate kudu percaya, manah kudu ngabenerkeun, kolbu kudu ngayakinkeun kana sakabe hukum nu dicandak ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi ayeuna ngaji, ieu ngaji tugas nu dicandak ku Kangjeng Nabi. Komo pangarsa ketua MUI gaduh program hayang pengajian keliling akan di mana pengajian di Purwasari kompak dipertahankan, maka Purwasari bakal penuh dengan barokah jadi desa percontohan. Tapi lamun hiji kampung geus jauh tina ngaji, geus teresap kana tolabul ilmi, hadisna geus familiar, hiji barokah bakal diangkat ku Allah, ulaha yarfa'ullahul barakata min kasbihi. Kedua, wasaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihi sultanan dolima, siap-siap Indonesia bakal dikuasai ku musuh. Nomor katilu nu paling ekstrim, wasalisatu yakhrujuna minad dunya bigori iman, lolobana jalma maot teu mawa iman, lolobana jami maot suul khotimah akibat di dunia teu daek ngaji. Jadi program MUI boga kanyaah anu luar biasa hayang nyalametkeun warga Purwasari supaya pupusna husnul khotimah. Amin. Luar biasa. Kemudian Kasep anu ganteng calon ulama jawab pertanyaan Abdurrahman, lamun dijawab di kuliah duit loba ATM pinuh nu batur. Ari rukun iman aya sabaraha hiji? Oh, tinggalin an nyekel botol no elah. Usia cenah jawab. Tahun bejaan. Ya Pak keur ngetes calon kiai amin. Anu calanana hejo nangkep tuur. Anu panona sipit siga Cina kasarung. Anu buukna jiga tonilung. Ya, rukun iman sabaraha hiji? Genep 100. Atau lurah nage ahli ngaji kan, simkuring ngawas di Perum Purwasari, kemudian lokasi kedua di Cicurug dikawal ku Kades Purwasari. Cek simkuring, masya Allah, iya teh lurah atau malaikat bersayap. Maksudnya gitu, kedengaran namahan bensinnya kayak bagi dua atupan modus itu depan ke siap-siap modok biasa kayak bagi dua nyakangnya nyada mahal gede pada di amplop hadrom, kecuali lurah na eling bener tuh. Jadi mau bisa balik ya. Kasih rukun iman aya genep. Hiji iman ka Gusti, dua iman ka malak, tilu iman kana kitab, opat iman ka Rasul, lima iman kana poe akhir, genep iman kana qadar papasten. Coba perhatikan di antara rukun iman anu genep aya teu iman ka para nabi. Jawab ibu-ibu yang cantik baheula. Di antara rukun iman anu genep aya teu iman ka para nabi. Teu saklek. Aya ge iman ka saha? Kurus. Pan eta kalimatnya kurang diperhatikan kan.
padahal kitab halalan kitabna Safinatun Najah pengarangna Syekh Salim bin Sumair disarahan ayeuna ku Syekh Nawawi Banten namina Kasifatus saja. Di antara rukun iman anu genep teh iman ka para rasul. Kunaon ayeuna Syekh Salim teu nyantumkeun iman ka para nabi. Karena lamun ka rasul iman ka nabi pasti, lamun iman ka nabi belum tentu ka rasul. Nah margina kullu rasulin nabiyun walaisa kullu nabi bi rasul. Setiap rasul pasti nabi, tapi tidak setiap nabi. Apal dodol? Ibu-ibu apal dodol? Ayo dodol warna naon? Kalau rasan simkuring tidak pada langsung ngabujeng ka Garut doa nasi salamat. Pagi jam 8 kadang ngawas di Garut, malam Senin di Garut, uih ka Sukabumi, ngawas di Cibaraja, caket rumah sakit, caket rumah makan sate Betawi, duhur Senin berangkat, langsung ngawas di Banten, balik Rebo Burit Banten. Ya. Mohon doakan sing sehat. Mohon. Maksudnya kurang sering ka kolon Agung. Panjol kan. Falura geus pusing aing dieu. Resepna kalura ieu teh Allah Akbar teh kumaha soleh upami keur sare. Ai dodol warnana berarti kullu dodolin hideung. Setiap dodol pasti tapi walaisa kullu hideung bidodol. Ngan teu tiap-tiap hideung peci hideung dodol sanes. Sanes bujur hideung dodol sanes. Wede Ari Nabi sadayana aya sabaraha ibu-ibu yang cantik 25 mending nemalan daripada HS bener jeung salah kumaha engke simkuring paling wani lamun dipariksa ku guru nah margina di mana salah ku guru pasti diomekeun ieu mah sok aya guru teh sok era entok sing wani lauk guru ge bea atuh pan Ustaz Mansur teh komandan bergeri mentak lubarana di kobong tukang maukan lauk guru tukang mangpeng hayam tatangga jara di ajengan bener ya anu saroleh mah jarang-jarang di tingkuhan anu bager nu katalar bugiah Mustar Sidin teu jadi gunu tahlil aja tapi lubarana jara di ulama mau margina guruna ringrang unggal waktu ngadoakeun ieu budak supaya soleh kitu atuh. Jadi isukan mah kesimpulanna abdi rek banel supaya jadi ulama geuning nu soleh mah teu jaradi salah jang nu soleh teu jadi komatang kurak sieun banel. Kuping gede dina kitab Fathul Majid karangan Syekh Ahmad An-Nahrawi jumlah nabi aya 124.000 nu ngajawab 25 tinggal namahan nu teu ngajawab bingung namahan sabaraha ngawas jeung Abdurrahman udah canakeun uihnya nya mah ieu bunya anak ilmu atuh sing kuring nya teh canakan gitu kan kumaha kan usaha banyak rasanya kalau rakyat kamu rek sambutan takbir atau tarik yang pelopan lentik beda ya Nabi sabaraha 124.000 cantumkeun dah simpan dina hate sadayana Nabi aya 124.000 iya nu 124.000 ku Allah diseleksi sesat 313 nu 313 disebutna rusul kata jamak tina rasul mufrad atau tunggal rusul jamak paham nu 124.000 disebutna nabi nu 313 disebutna bedana nabi jeung rasul kumaha ari nabi mah kudu ngaku ka kaumna saya nabi teu aya tugas tabligh ari rasul mah di samping ngaku ka kaumna saya nabi saya rasul wajib tabligh anu sifatna aya opat siddiq amanah tabligh nu 313 ku Allah diseleksi deui sesa 25
anu wajib dikanyaokeun namana satu persatu hasbun ala kulli taklif bi ma'rifatun kana bener. Coba baca mun teu katalar dosa maot isukan sirah dipek-pek mun kawana teh atuh pantikeun jamul jawab hitobullahil muta'alliqu bi af'alil mukallaf ikadu iktiduan jaziman harga mati ku katalar bareng Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Su'aib, Harun, Musa, Yasa, Dzulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa. Lamun teu katalar buru-buru isukan datang ka lurah. Pak Lurah abdi mah teu katalar cek lurah teh sanasin. Ngewae. 20 nu 25 ku Allah diseleksi deui. Sesat 5 disebutna ulul azmi. Kunaon nu 5 disebut ulul azmi? Sabab ulu sibeh jama mudzakkar salim ulu wa alamuna iliyuna teh cik ya. Jalmi ieu anu 5 nabi ieu anu 5 ngagaduhan keteguhan, ketabahan, keikhlasan, kesabaran di atas rata-rata. Hiji ulul azmi hiji nabi kada teu hafal itu muludan minum. Hiji Nabi Nuh, 2 Nabi Ibrahim, 3 Nabi Musa, 4 Nabi Isa, 5 Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eta disebutna ulul azmi anu 5 diseleksi deui ku Allah. Sesa 2 disebut uswatun beunang. Coba balik ke dulu. Sadayana nabi jumlahna aya 124.000 nu 124.000 diseleksi ku Allah sesa sabaraha 311 disebutna rusul nu 313 ku Allah diseleksi deui disebutna sesa 25 nu 25 diseleksi deui sesa 5 disebutna ulul nu 5 diseleksi deui sesa 2 disebutna uswatun beres. Saha uswatun hasanah anu 2 nomor kahiji Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi nu dijelaskan ku Allah dina surat Al-Mumtahanah ayat 4 surat naon anu teu pati wawuh dengan daunna teh jeung makiah we dah yang beunghar giliran maca surat Maryam pabeulit kahaya aso hamil ge jadi hama gitu bener teh jan abadungna Nabi Ibrahim gelarna uswatun hasanah dijelaskan ku Allah dina surat Al-Mumtahanah ayat 4 ya ayatna qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Nabi Muhammad kedua dina surat Al-Ahzab ayat 21 laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Bedana Nabi Ibrahim mah make kod teu make lam, ai Kangjeng Rasul mah make lam jeung kod double taukid disebutna alias double alat penegasan. Beda sabab nuzul kan. Lamun ningali dina tafsir asbabun nuzul 2 jilid karangan Muhammad Ali As-Sawuni. Mana pembuktian Nabi Ibrahim uswatun hasanah? Hiji. Nabi Ibrahim gaduh kunyah Abul Anbiya. Nabi Ibrahim bapakna para nabi. Ibu-ibu ay Nabi Ibrahim gaduh istri sabaraha? Yo teu hafal kan? Ibu-ibu di Pengker ari Nabi Ibrahim gaduh istri sabaraha? 2, hiji Siti Sarah nu paling tua, kadua Siti Hajar. Tolong lu coba jawab akidah sama. Hiji Siti kadet teu meunang ngaluconkeun para nabi kumaha istri bisa dilaknat. Hiji Siti Sarah, kadua Siti Hajar. Siti Sarah istri tertua, istri tua, Siti Hajar istri muda. Pernikahan dengan Siti Sarah Nabi Ibrahim teu gaduh anak. Akhirna nikah deui Nabi Ibrahim ka Siti Hajar gaduh putra pameget jenenganana Nabi Ismail alaihi ti Nabi Ismail lahir gaduh deui ti Siti Sarah Nabi Ishak. Nabi Ismail gaduh turunan anu dibaca hayana berjanji
gaduh turunan anu suci jenenganana Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad turunan Nabi Ismail. Simpuring tadi nyimak keur dibaca dimulai abtadiul imla bismillatil. Nabi Ishak gaduh putra pamegat jenenganana Nabi Yakub. Nabi Yakub gaduh istri dua, ti dua istri gaduh anak 12. Di antawisna Nabi Yusuf, Bunyamin jeung Yahuda. Yahuda make nisbat ku alfiyah yaan kaya al-kursi zadul nasab wa kullu ma talih kaswajab. Jadi Yahudi maka Yahudi teh turunan Nabi Yakub, dipanggil dina Al-Baqarah ya Bani Israil, hei keturunan Nabi Yakub. Sabab Israil bahasa Ibrani hartina Yakub. Yakub lamun diarabkeun Abdullah. Wajar ke Nabi Ibrahim bapana para nabi? Wajar. Hiji Nabi Ibrahim teh bapakna para nabi. Nomor kedua, Nabi Ibrahim teh gaduh kunyah Abu Doif, bapaknya tamu. Mana buktos? Tinggali dina kitab An-Nawadir atau dina Tanbihul Ghafilin karangan Al-Faqih Abu Lais As-Samarkand, ulama kahilan enggak Uzbekistan. Nabi Ibrahim teu wani tuang lamun teu direncangan ku tamu. Urang mah teu wani tuang lamun can balik tamu. Eta beda tipis kan? Tibalik amalkeun. Nabi Ibrahim mah kuateun mapa sekian kilometer milarian jami supawas ngarencangan tuang. Urang mah lamun keur jeung semah di WA ku bojo ti dapur, "Ayah geura makan." Kiheula semah na can mantau. Padahal dina kitab hadis arba'in disarahan ku kitab Majalis Saniyah, mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yukrim dhaifahu. Sing sahaja mah anu ngaku iman ka Allah jeung poe akhir mulyakeun semahna. Ngan ari mah batas mila kur tinu poe. Lamun geus poe lain semah eta subuhaneun geus sabodo. Aya jalmi mah ka urang poe kahiji subuhan tugas di Rasul. Poe kadua subuhan tugas di Rasul. Poe katilu subuhan tugas di Rasul. Poe kaopat sida usaha sorangan. Dan geus lain saya mun hayang jadi saya mah balik heula ka imah sapoe nyemah deui baru deui disebut. Aya kitu jelema ku kedua nyangunya. Sarua jeung urang asup ka imah batur wa idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha ya ayyuhalladzina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Lamun permisi ka imah batur maca salam sabaraha kali? 3. Assalamualaikum eueuh nu nemalan cicing aya 2D tak kuota. Assalamualaikum eueuh nu nemalan keneh beri tah hiji deui. Assalamualaikum 3 eueuh nemalan keneh lain muriling ka pipir balik. Ieu mah kana tuang tolong kana kacalom. Batas geus beri. Nah beres ngaji bisa nyimpulkeun lamun aya nu uluk salam ka imah urang geus 3 kali balik berarti cik urang jelema eta tukang ngaji. Lamun uluk salam kuatan 12 losin teu ngaji. Hayu mikum salah kadenya. Eta hebatna Nabi Ibrahim. Katilu dina tafsir Ruhul Bayan juz ke-7 karangan Syekh Ismail Haqqi bin Mustafa Al-Hanafi ngajelaskeun surat Al-Ahzab ayat 56. Nabi Ibrahim pernah ngaduakeun, ya Allah, bahasa Purwasarinya, ya Allah, mugi jenengan abdi hoyong disarengkeun jeung jenengan Muhammad. Coba Nabi nage can aya, Rasul nage can aya, tapi Nabi Ibrahim pernah ngaduakeun kitu, ya Allah, jenengan abdi nami abdi hoyong direjengkeun jeung Nabi Muhammad. Allah naras Ibrahim eta terangaran Muhammad di mana? Pan Muhammad ge can aya. Muhammad ge can diciptakeun. Saur Nabi Ibrahim, Gusti, suatu malam abdi mimpi lebet ka surga. Pas jalan-jalan di surga, ternyata setiap pohon-pohon surga berdiri dengan rapi dan tertata. Setiap pohon aya tulisan seragam, La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Cek Nabi Ibrahim abdi mah yakin eta Nabi Muhammad pasti mulia sabab disandingkeun jeung jenengan Gusti. Kumaha saur Allah? Mohon Ibrahim eta nama Muhammad teh agung pisan, maka ku kami digandengkeun jeung ngaran kami. Maka Nabi Ibrahim doana diijabah ku Allah. Mana cara ngaijabah? Lahirlah sholawat Ibrahimiyah. Sholawat Ibrahimiyah teh ternyata sababna Nabi Ibrahim mimpi ningali kalimat Muhammadur Rasul. Bacalah sholawatna bareng. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shollaita ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Sayyidina fil alamina innaka hamidum majid. Saurun guru kapungkur lamun hayang boga mobil hayang boga motor dawamkeun shalawat nubieu minimal sadulu sakali 128 balik tiap peuting daripada ngiridit capek baca ya ngan maca sholawat Ibrahim mana kada salah niat maca sholawat nah lain hayang beunghar lain hayang ABCD tapi mencurahkan kerinduan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdi mah hayang boga HP iPhone hayang kulkas 12 pantok moal aya teh da pabrikna ge teu nyieun kan. Abdi mah hayang gaduh bumi, hayang gaduh tempat tinggal, ulah tika hirup masih kena pilot nyempil jeung naon? Jeung kolot. Maka sholawat Ibrahim Kang abdi mah hayang tiap wengi tapi 128 mah berat teuing. Heuh la yukallifullahu nafsan illa dina kitab Bukhari mah yasiru wala tu'asiru wa basiru wala tunafiru 28 we atuh. Rada miring euy cenah. Kan 28 mah tunu panrek nu Liga Champion salapan we atuh. Kan berarti entong we geus. Kahayang gede ari pengorbanan ka Allah leutik kos tukang togel teh. Ari masang 2000 ari hayang hasil 2 juta, nu baligo ketika 5 juta teh sajam satengah. Da kan lamun abdi bade ngaos ka hiji tempat maca heula we sholawat Ibrahimiyah di bumi teh made be berangkat teh pada Isya maca we salapan balik sok beda kang hasil teh kayak buktikeun kira ieu mah nu atos-atos nya amin amin coba mereka di ulam hadroh begitu nepi ka lokasi baca sholawat Ibrahimiyah salapan balik kumaha tika 28 beda kang beda da mobil teh poten heureun oleh terus kan ya bisi lamun kitu mah usul Ibrahim teh lain Ibrahim salah panitia teh kitu ingza komo ayeuna mah lomba racun ibu-ibu timulai TikTok Sofi Lazada geus kacau eta unggal poe teh kaburit nulung salam hayu ibu-ibu ngadara rukun punten paket atuh gaulna jeung si Sofi. Menurut sudut pandang ilmu sorok, Sofi itu isim fa'il bos. Tina fi'il madi sofa jebolan binanakis wanakison kulka buza ini tutim sofa geus bersih Sofi anu bersih gaul jeung si eta duit bersih. Fakta bos fakta. Duit aing jeung lagu umroh ge. Taman umur mah kata kawas wader tan bae beureum kok ngrasaakan di dieu insyaallah jeung simkuring berangkat aya deui lazada maka moal ieu mah dina jurumiyah aya lakna pilil jinsi ta'malu amala inna tansibul isma wa tarfa'ul la ilaha illallah la haula wala quwata la rajula fid dari la zada la tidak zada leuwih gaul jeung si eta duit teh leuwih-leuwih beak deui mah ampun aing nah mana dan paling mau dibayar ya terus hebat Nabi Ibrahim
hebat disebutna uswatun hasanah. Nomor kedua, Nabi jeung Rasul anu dipasihan gelar uswatun hasanah tiada lain adalah baginda Nabi besar Muhammad dengan Al-Ahzab ayat 21 sebagai ayat khobariyah atau ayat informasi di Gusti. Kunaon lapan aika Nabi Ibrahim qad bungkul qad kanat aika Kang jeung Rasul memakai lakon karena turuna ayat tersebut keur ngabasmi orang munafik nu aya di Madinah nu mung milu turun ngagali hondak ngagali parit nonton Kangjeng Nabi gawe sorangan nya dibabu ku ayat eta uswatun gitu. Jadi ayat itu jangan piling munafik saya eta mah kos keuyeuk Bang kahareup mata kamigir keuyeuk teh tulis mata kae Pak teh aya hareupeun kiai sok sumungkulana itu karena sok berdepan jerok pesah nah eta grup keuyeuk simpan keuyeuk ya jadi keuyeuk kayak penjaya jadi keuyeuk jadi benernya pandi belah sim kuring mah cantayan di saat Cimahi mah kan maroat lauknya kan dimulai lauk konsumsi tapi kalau lauk hias nila emas gurame koi sim kuring mah koi dalam urang nyeun kolam karek melak lauk nek melak keuyeuk bae rek melak lauk tapi eta aneh lauk can dipelak keuyeuk mah geus aya kan nyatu ngilu pangseuweuna nganu pusingna teu lamun eueuh gawe galangan dikorong tika urung eta pagawean naon gitu kadeah di Purwasari aya keuyeuknya amin amin sing bersih kabeh amin. Mana ayat tentang keuyeuk surat An-Nahl wala takunu kallati naqadat ghazlaha mim ba'di quwwatin ankasa kadek maneh seperti seorang perempuan meninun benang dari pagi geus sore geus jadi kain penting dibukaan deui dengan alasan isuk bisi eueuh pigaweun. Kiai mencerdaskan umat, lurah mencerdaskan umat, ustad mencerdaskan umat, kunaon ari maneh morawati anak keuyeuk bener teh kan kayaknya kok gitu kan Allahu Akbar. Atadina Al-Baqarah munafik itiqadi wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum apa ayatnya kan kumaha kanyahoana ieu jelema keuyeuk atawa lain engkewe pas panen pas ngabedahkeun pameme ngabedahkeun teh petani sok masang hapa dinya jang naon jang penampungan datang nila siuk simpen bisi pae aya harapan rek dipelakeun deui dibegluk emas 10 kilo pangku teungeun bisi pae manggih we keuyeuk da tara diangkat kan langsung gelumpat cibuh eta teh lamun dina surat An-Nisa mah innal munafiqina bidarkil asfali minan nar jelema munafik mah dina kerak neraka gelumpat cibuh Medaki makawi sim kuring percaya nu hadir hamba-hamba mukmin anu muttaqin amin. Dan munafik mah moal daek ngaji moal ngomong negara ditukar lah jang naon muludan manfaat tah eta keuyeukkeun kitu. Ai kana berkata mah hayang biasa. Allahu Akbar. Nabi Muhammad uswatun hasan. Bagaimana kronologi sejarah lahirnya? Tadi kan dina berjanji sapalihnya tong sadayana. Dina berjanji aya kalimat kieu hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah. Kangjeng Rasul mah bade lahir nage dihadiri ku dua ratu bidadari jeung pasukan bidadari. Saha hiji Siti Maryam ibuna Nabi Isa, kadua Siti Asiyah istrina Raja Fir'aun penguasa Mesir. Siapa Siti Maryam? Binti Imran. Melahirkan Nabi Isa tanpa seorang suami. Berarti perbuatan tidak baik? Bukan. Justru Maryam waliyatullah cicingna di mihrab Baitul Muqaddas diurusna ku paman kandung yang bernama Nabi Zakari.
Siti Maryam ditiru ku Jibril jangan bukoskeun inna masalah Isa indallah kama sali Adam khalaqahu min turab. Nabi Isa lahir tanpa bapak, hanya punya ibu. Orang Nasrani heboh, maknya ayah lahir tanpa bapak, mane mah ayah nu leuwih heboh. Nabi Adam ayah diciptakeun tanpa indung jeung bapak. Aku dangsat Adam batan Isa. Mau jadi riweuh gitu ya. Oh, jadi bener anu lalak di Cicurug anu haram terbuka salah kita Maryamnya kan lain eta mah geus aya DP mainnya Maryam rek digeser gagabah loba lain Maryam lain itu mah kalakuan belum namun maca Bukhari maka mujud ka hiji bab tulab ilmu inna min asrati sa'a ayyur fa'al ilmu wa yasbutal jahlu wa yusrabal khum wa yadharu zina. Di antawis ciri-ciri kiamat hiji kiai maranaot tala menguping kiai pupus teh eta ciri kiamat kudu sedih. Nomor kadua wayas butal jahl jelema betah cicing dina bodoh waktu ngaji eueuh waktu mingguan eueuh eta ciri kiamat kan. Mentak ieu mah kudu rame mingguan amin. Ya mingguan teh ngadoan teh sisina unggul. Puter lieur eta muter kiai ke kanan ke kiri, ke kiri molor, ke kanan molor, ke tengah nyawa HP ya. Jika itu tutupkan kita benar. Tah ngaji mah kieu tak kieu biasakeun mingguan ge kieu cara di Abdul Rahman kitu. Sabab dina ihya juga hiji neuteuk wajah guru teh nilaina ibadah kan. Jika mungkin ngaji kiai teh polototan sareakan kieu. Si kiai kunaon sia molotot ka aing kabeh ibadah mah kiai atuh molotot teh lain kitu cek kiai. Sia bangun dendam ning ka aing. Ada penting baka amok, eta ayam kiai jadi pangpeng teu beunang.